Mang Obay aya teh nya. Kumaha sih? Boga HP pamere. Ieu teh gambarna hayang make gambar urang. Kumaha nya? Mang Obay bisa henteu nya? Saya meureun Mang Obay teh. Pak Ipal, Pak Ipal, nah Pak Ipal teh tuh. Pak Ipal keur nyimpen duit. Tino ieu kan Pak Ipal. Pak Ipal, oh, oh Pak Ipal. Itu Pak Ipal. Marana barudak euy. Datang ya. Rasul. Kempes. Hayang. Dia dia. Kabar, Mang. Alhamdulillah. Nah, ini keur nyanyi. Tadi nomor naonnya? Gampang kan. Halus euy. Lain kieu Mang, urang teh boga HP pamere. Hah? Ieu gambarna kieu, geuleuh Mang, batur mah geuningan. Gambarna teh sok make gambar sorangan. Gampang atuh gitu. Kumaha Mang carana Mang? Sok asupkeun lah kana profil. Profil ente lah asupkeun. Profil imah? Pan urang mah teu boga imah Mang. Ieu ieu di dieu teh aya eta aya pro. Aduh, aing mah tah. Tah, ieu teh profil, profil. Ngaran ente, ngaran, ngaran tah. Ngaran urang mah iya Mang. Ieu nya. Kumaha tuh? Besok ada si Yang, Yang besok. Yang namanya Yang. Heuh, iya Mang di mana teh? Besok di dinya tingali. Di fotona. Oh. Terus kumaha Mang? Ah, eta. Tah, engke asup ka dinya kanu pengaturan. Pengaturan naon sih Mang? Urang pan teu ngatur-ngatur ka Mang. Ieu pengaturan HP na tah. Tah ieu tah. Tuh. Tah. Heeh. Oh, Tah. tah eta teh asup deui kana eta kanu ieu bagi Engke naon? Urang hayang lagi ayeuna Mang di ieu lagi. Maksud urang mah ah, ya pengaturan ya. Tuh. Tah ieu aya gambar wallpaper ya, gambar nu sejen. Rek hayang naon? Heuh, hayang ganti, make foto urang. Masa foto ente na teangan heula nu mana? Tah, ieu Mang tah, tah, ieu. Tah, eta sok asupkeun. Asupkeun ka nu naon bari Mang? Astagfirullah. Oh, bingung Mang dah. Mun kurang, udah moal bisa deh. Ya HP na alus sih, mah HP naon sih? Heuh, pamere apa tadi ge urang ngomong. Coba balikan nih, balikan nih. Dibalikin kieu. Ayo jadi teh yang gembira, yang nyanyi. Sok kebalikan deh gerak. Ah, profil. Eh tadi tidak dibalikin. Kumaha dibalikin kumaha? Riweuh lain dibalikin kieu atuh mun arek dilayak sekalian. Tah, sok balikan deui lah. Dibalikin di kan bogana ya HP. Leuwih halus, leuwih halus, leuwih halus pek tah kitu tah. Eh si Amang. Kumaha sih? Balik sih kamu dah. Tadi teh yang nyanyi, yang geuligah hate. Tadi teh yang diganggu. Kabayan. Nah.